berdasarkan Al-Quranul Karim. Tetapi kalau hanya saya yang memperjuangkan hukum tersebut, tentunya mustahil akan menang. Sekarang bagaimana menurut Abah Uci tentang sikap saya ke depannya? Eureun atuh. DPR. Itu bisa. Kedua, kalaupun saya harus keluar dari keanggotaan DPR, nanti tentunya akan mengurangi suara yang memperjuangkan Islam. Bohong. Sebab menurut saya kalau kita umat Islam hanya sebagai penonton dan tidak ikut dalam politik praktis, maka aspirasi umat ke Islam akan sangat berkurang. Bagaimana tanggapan Abah mengenai hal ini? Gampang kos itu ya. Namun memang benar-benar panggilan kepada Yudi dari Kosambi Cibadak, segera pulang sama ibunya, disuruh segera pulang sama ibunya, ada panggilan kerja. Ye. Soal mengenai DPR, urang tetap kudu milu. Di negara urang kudu milu lantaran mun urang teu milu eueun tanggung jawab. Sebuah negara teu menang pake lalagaan, boro-boro skup nasional. Nu aya menteri luar jeung dalam negeri hubungan bilateral nu jelas. Cacak-cacak di KRT-an ge negara kudu lempang berjalan sesuai jeung aturanana. Sekup desa gitu keneh, kecamatan terus kaluhur dipimpin ku seseorang nomor 1 harus. Lantaran lamun teu aya nu terjun atuh negara bakal dicokot. Sakieu ge nyana cicing di DPR, Amerika terus baik. Negara urang mah geus lain genep 5-70% deh 100% geus dikendalikeun ku Amerika. Lain 50-60 kabeh sektor mana nu henteu dikenyot ku Amerika, dikendalikeun. Gedeung deui mah agama ge aya batasan-batasan. Sekadar teori, mudah-mudahan ulah jadi. Iyalah di Indonesia akibat naon? Akibat henteu mempergunakeun Al-Qur'an, teu mempergunakeun hukum Islam. Kudu terjun. Hiji, siap apa henteu otakna jang ngelola hukum-hukum di DPR. Datang ke mana pendidikan formal jeung non formalna. Mundek siap hadis Qur'ana kudu bener-bener menguasai. Geus nundek darariuk di DPR kudu siap atuh segala rupana, ulah asal-asalan tukang mabok calon DPR. Deuk kumaha beresna atuh ka ditu. Hiji niatan nu bener, nomor kedua siapkeun atuh modalna jeung ngelola hukum nu bakal dilaksanakeun di Indonesia. Lantaran di Indonesia mah hukumna jelas adalah lain hukum Al-Qur'an, meunang karuhun urang baheula. Urang teh nyeun negara demokrasi. Tarolah keun bae nu penting ngalaksanakeun nu bener. Di jero demokrasina undang-undangna atuh sing bener. Ngan moal bener-bener demokrasi mah lantaran aya HAM. Hak ajasi manusia teh adalah jang hukum-hukum naon bae nu mutuskeun adalah HAM. Atuh mal beres-beres jaham buatan manusia, kuduna ge nu mutuskeun hukumna nu boga dunia Allah Subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'an. Lantaran geus kadalon demokrasi sing bener bae atuh ulah sing jelegur ku ari kadengena. Di luhur tepi ka handap korupsi terus baik.
gencetan-gencetan desekan-desekan di Amerika terus bae mani luar biasa. Padahal di Indonesia palalinter luar biasa ngan teu aya niatan untuk membangun bangsa jeung negara. Sadajan demokrasi lamun urang niat kamaslahatan mapan manutun birroiyah. Nah kamaslahatanna ieu kumaha rakyat keun bae nagarana mah lalaunan heulana. Ieu mah nu niat deuk ngabebener. Eueuh nu niat ngabebener. Kuari pilkada geus dihitung bae. Ka Pasar Kemis sabaraha miliar, ka Sepatan sabaraha miliar, ka Cikupa sabaraha miliar, ka Balaraja jeung Cisoka mah rada gede sebab nyong-nyong rada loba. Eta pan dihitung tah. Nah, cek we jadi atuh pan nya kalkulasi untung rugi. Jadi berarti lain prinsip politik nu dilaksanakeun tapi prinsip dagang, perekonomian, untung rugi moal ecreug gajeun. Nah tinggal orang tinggal niatan hayang tinggal hayang tapi makin hari makin bokbrok makin hari makin bokbrok ngan ngomong doang mun teu terjun teu beres ngan ngomong doang buktina terjun leuwih teu beres berarti kan ieu niatan. Nah, tinggal deuk nyalametkeun agama sorangan apa deuk nyalametkeun umat bari bokbrok terus. Eta mah terserah Bapak sebagai DPR. Lantaran mun teu terjun ya acak-acakan cenah bangsa. Lamun bangsa acak-acakan Bapak milu acak-acakan, mending ngabeberes sorangan heula apa maling milu acak-acakan. Ulah dijawab ku rakyat kunyana bae antepkeun lana. Keuna seubeun. Tinggal kos kitu bae apakah ieu deuk ka neraka apa deuk ka surga? Bisa teu ieu urang ngabeberes babarengan? Teu bisa atuh salametkeun diri sorangan. Sakitu bae geus ulah hese-hese cenah acak-acakan kabehan. Oh masalah ke ujung-ujungna mah geus lain reformasi deui ieu mah bakalna mah revolusi. Revolusi mah tidak mau kajian kumaha ge lantaran atuh urang memperjuangkeun demokrasina ieu setengah sapotong. Pasti rakyat nuntut. Namun geus rakyat kabehan nuntut atuh geus diguling-gulingkeun pembunuhan dan lain sebagainya. Ngan di Indonesia mah di Indonesia beda jeung di luar negeri. Lantaran kadeuleuna mah kadeuleuna leumpangna sorangan nagara padahal teu. Di Indonesia mah teu leumpang sorangan, tetep aya nu ngageugeuh, nu gaib. Kan mentak tenang bae heulana, usum rusak-rusak, nu gaib keur utang hitung ke direformasikeun atawa direvolusikeun tah kumaha nu ceuk nu gaib. Jadi kitu tadi Indonesia mah aya kamodelanana. Sebab baheulana perjanjian Bung Karno jeung para kiai. Janjina di mana? Di 3 gunung. Salah sahiji gunung nu dipake perjanjian di urang adalah Gunung Kencana. Nah, eta hiji deui di Jawa Tengah. Hiji deui di Jawa Timur. Ta eta lah 3 gunung nu pake perjanjian. Pantaina 3 pantai nu pake perjanjian antara Bung Karno jeung para kiai. Percaya teu percaya eta si DPR jeung pemerintah sabodo. Kitu bae eta mah. Mun hayang nyaho geura. Tuturkeun coba ka ditu tuh. Ka mana? Tuh ka Sukabumi teh naon garang-garangna? Pelabuhan Ratu. Tuturkeun ge ka ditu loba dukun di dinya. Moal anggeus-anggeus caritakeun negara urang mah lantaran Ustad, kiai, boro-boro jadi DPR, boro-boro jadi pemerintah. Ye, jadi lurah bae nu tadina ustad bagus, kekuatanana ngan 3 minggu. Ngan 3 minggu kekuatanana bagusna teh tah si ustad teh kadituna atuh. Atuh heuh sakumaha nu kadeuleuk urang we gitu. Kos kitu bae. Masyaallah tadi Indonesia. Nya, boro-boro deuk ngabeberes Indonesia. Ieu kuari urang tekanan-tekanan ti Amerika ge. Hese dilepas ke dana. Geus mah
bangsa anu gelede ya emas ya minyak dan lain sebagainya di nu encan ge masih didelekeun bae potensi-potensi ku Amerika. Aju anehna deui, anehna baheula Amin Rais tu sakitu gagahna kalau saya nanti dijadikan presiden di Pipot saya akan bertindak tegas. Kan pernah nyana jadi presiden Pipot. Teu ngomongna naon ta je perhatikan coba ku urang Amin Rais sakitu gagahna celek bae nyana di dinya dijieun direkturna ngomong naon suro anta kuari teu bisa ngomong kuku mah ge Amin Rais tuh atuh emang di dinya menonton TV doang teu nyaona naon teu pernah nyaho Amin Rais jadi naon mun ditelusuri deui komo nu kuari sakitu Amin Rais bangun niatana bener tegas tapi geninganan slek diuk di dinya geus dikaluhan encan nu lain-lain encan komo ieu mah nu aya di Kulon teh pabrik besi teh naon ngaranna Krakatau Steel beuh urang mangan dibere taina doang urangan dibere taina doang deuleu bule di ditu. Masya Allah tak urang lamun ningali potensi-potensi kos gitu luar biasa eta keur carita naon gitu hasil bumi kuari mun nyaritakeun politik bantakan hayang berontak urang kuari urang lamun kuari nyaritakeun politik mantak hayang berontak lain lalagaan ngan urang mah ulah kudu beberontakan heula serahkeun heula kana di luhur khusus kanu keur main oge urang mun tayang ka bangsa nu gaib-gaib para wali-wali Allah urang mun tayang nomor hijina mah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ulah disangka ieu teh sok survei ka dieu ka daerah Pasar Kemis nu gaib jurig lah emang kumaha hese di Indonesia justru Amerika ge satu sisi neken ka Indonesia satu sisi jana aya sieun ka Gus Dur bae datang ka kuari orang Eropa orang Amerika can paham nyana masih mempertanyakan masih ada enggak orang model Gus Dur ceuk ulah aya di Pasar Kemis buta teh ge sarua ngan bodoh jadi panjang lalakon mun urang nyaritakeun Indonesia kadituna begitu kaharti sebab aya jelema nu lolondokan sanajan di ABRI sanajan di polisi Indonesia masing hade aya jelema nu lolondokan hiji mangsanya jadi jenderal jam kedua mah nyana aya di polisi eta-eta keneh aneh jam katilu nyana aya di istana jam keopat nyana babarengan main koprok jam kalima ngadu kotok teu kaharti di Indonesia mah pokoknya moal kaharti dek diberantas kumaha ge narkoba moal bisa lantaran backingna jenderal moal bisa maling ieu teh mun diberantas tuntas babari jasa tapi geus jadi 3 segi emas emas segitiga aing mah ji emang kumaha gitu tajakeun ka polisi jababari sebenarnya newak polisi mah tuh babari tapi ieu teh geus jadi lingkaran kamangmang nyawa sia kamangmang moal bisa korupsi lamun deuk dituntaskeun jababari maling deuk dituntaskeun atuh babari narkoba sagedena Indonesia atuh babari tapi kok henteu tuntas-tuntas dijieun lah segitiga dijieun lah lingkaran-lingkaran tapi tenang wae engke ge aya di Indonesia mah kos kitu emang baheula keur Bung Karno deuk muncul kanyawan atuh jan teu kanyahoan Gus Dur deuk muncul atuh teu kanyahoan kege kuari aya kene ya kuari keur tulag telor ji
Kuari pokoknya baik. Kuari ke dipermasalahkan soal KPK. KPK dimasalahkan sakedeung deui bakal aya nu dimasalahkeun deui menteri. Nu dimasalahkeun deui 2 menteri bakalna apa maning diteruskeun apa maning dieureunkeun, diulah ayakeun, dihapus. Yeuh, atuh tenang bae sih. Sakit tungtung kula masih di luhur masalah geus. Ya KPK nangieun nyana dimasalahkeun ku nyana. Iya itu terang wae gua di KPK apa terus apa henteu. Kemudian ke bakal aya sertifikat kiai. Kiai jadi deuk sertifikat ke. Tai keanehan-keanehan di Indonesia mah nya, masyaallah. Pada hakikat nama Allahus shaniun ulah kaget. Nang ngadamel Allah. Eta di Denmark baheula menghina Kangjeng Nabi, di Inggris, Prancis menghina Kangjeng Nabi, di Amerika menghina Kangjeng Nabi. Hakikat nama hakikat da neuk ningali ieu umat Islam datang ka mana coba girohna. Datang ka mana coba kecintaan terhadap Kangjeng Nabi, jalain anyar atau penghinaan ka Kangjeng Nabi mah dimimitian ku baheula bapa kolotna Abu Jahlin. Jadi nya mimitina kabelah dia nu ngaku Nabi Musailamah al-Kadzdzab nu mantaknya ngaku Nabi ge nyaci maki ka Kangjeng Nabi. Opat nu ngaku Nabi nyaci maki ka Kangjeng Nabi. Kabelah dieuna di zaman Harun ar-Rasyid terus aya keneh nu nyaci ka Kangjeng Nabi. Belah dieuna loba tiap kurun nu urang nyaho mah kuari pas zaman Khomeini aya Salman Rushdie ka hiji. Nomor kaduana eta urang Prancis, nomor Denmark, nomor katiluna ieu kuari. Ieu teh deuk ningali saha coba ieu nu gagah zaman di Khomeini nu gagah nang tangan Amerika. Kuari ge najet du gagah teh gantung. Cak najet gantung orang yang menghina Nabi. Baik itu orang muslim maupun itu orang kafir, tidak terkecuali gantung. Saha nu wani kos kitu di dunia? Nyana. Tetap Iran tuh baheula nu mantak eta dibunuh Saddam Hussein kunaon lantarannya nama deuk berdiri sendiri anti Amerika tah iya gitu Gaddafi nu mantak dibunuh kunaon anti Amerikana tinggi kuari Iran anti Amerika siap deuk di beakeun ku Amerika ngan nyana leuwih gagah tibatan Amerika. Geus boga rudalna nu luar biasa, boga rudal nu ngaranna 3 hiji Husein 2 Hasan 3 Ali. Kira-kira boga rudalna. Ieu Husein kekuatanana hanya untuk di wilayah timur, Hasan kekuatanana nyebrang. Hasan Husein. Kemudian Ali ya kekuatanna ke Inggris, ke Amerika kuat. Geus dicoba Amerika nyaho. Amerika siap perang dengan kami, Ali akan saya luncurkan. Geus moal terus saya ngajina lah. Sekedar pengetahuan di dunia kerame kuat. Urang mangan saukur di pasar ka imah, di pabrik ka imah. Paling deuleu TV. Oh budak tuh deuleu tuh goyang inul. Oh, kan sakitu doang teu nyaho keur kumaha kuari di nagara. Masya Allah. Nah, batur mah geus nang tangan Amerika, anti Amerika, Masdud teh di embargo geus sabaraha puluh tahun. Kuari di embargo deui Iran ku Amerika seserian. Embargo deui aing ngan kuari mah embargona teu meunang ngajualan minyak. Siap aing mah. Lamun aing teu meunang ngajualan minyak, hayuh tanyakeun ka Inggris coba. Siapa tante? Sedangkan 70% Inggris minyakna ti Iran. Ayo aing mah moal geus, aing mah hirup geus aya Imam Ghazali aya di aing, para wali aya di aing, teu dahar ge aing mah sarariap. Inggris tanyakeun. Cak Inggris siap aing ge moal meuli ngan milipit melalui RRC blon teh coba. Tuh, teu aing tanda tangan Inggris tidak akan jual beli minyak dengan Iran. Geus. Masdud, tidak boleh ada yang jual beli dengan Iran. Kunaon nyana butuh Pak.
butuhnya nah harewasan ke RRC beli ku sia ke ku aing dibeli yo cakiran teh sakitu doang Prancis ngabutuhkeun minyak di Timur Tengah, Amerika ngabutuhkeun minyak di Timur Tengah. Paling gede adalah Inggris. Da kumaha? Nu mah teh keheotan Iran tenang ipas. Cenah ulah dijual beli dibomkeun. Oh masalah, kami mah puasa geus biasa. Dahar teu geus biasa sia nu kumaha aja kami para raeh ge memperjuangkan agama sorga. Sia. Aja nama ngaco bata gara-gara DPR tatanya lah yajibul kisasu bil mudihati faqat itu jadi orang nyaritakeun Indonesia mah cangkeun batur geus ka mana Indonesia upak-upakan di korupsi luar biasa ganti presiden gitu ganti presiden kieu ganti kitu bete eureun-eureun Masya Allah orang lamun ningali sejarah Bung Karno luar biasa dunia mengakui keistimewaan Bung Karno Senayan bakal dijadikan PBB ku Bung Karno lantaran eleset dijadikan gedung olahraga Masya Allah mendominasi Bung Karno mah tiap negara kedua ieu Gus Dur ulah disangka lantaran orang Indonesia sama pemerintah teh pesimis terhadap Gus Dur sehingga ternyawa perkembangan Gus Dur datang ke mana di dunia luarna lamun kamari teu kaburu maot Gus Dur teh geus aya hubungan jeung Irak menyerahkan minyak terhadap Gus Dur untuk bangsa Indonesia silahkan bawa minyak tanpa beli geus disiapkeun tempatna di Merauke ku Gus Dur teh 10 Merauke jang penampungan minyak ti Irak teu kudu meuli tah di mana dijual ke kumaha bae apa bagi dua apa bagi tilu kami dua bagian maneh sabagian Indonesia siap geus ditanda tangan ku Gus Dur Allah encan menghendaki mantak orang Irak teh orang Irak ngaharepkeun coba sahab nu bisa neruskeun mantak kamari kurang ka Baghdad atuh ka Baghdad leuk nanaon mah lebih jahakeun pokona engke nyaho der bae aduh kos gitulah Gus Dur teh di luar naon kitu pengetahuan urang luar biasa mantak Amerika teh khawatir ka Gus Dur lain eta teh ieu hubunganana nu pohara jasa satelit geus melihat terhadap Gus Dur Amin Rais panggil lengserkeun kos gitulah kronologi soal Gus Dur datang ke kuari masih diharapkan orang Indonesia yang bisa berhubungan dengan Irak untuk menyimpan minyak siapkan bae di mamang sakaleng 2 kaleng cak Irak teh kesel aing mah minyak geus teu katampung di Irak teh mantap apakah bisa diserang ku Amerika sajengkal bae dibikeun ka Amerika ti ditu da urang Irak kudu nyerahkeun sajengkal tanah sajengkal drum moal beak diboman ku Amerika silahkeun aing deuk nyieun deui aing deuk meuli deui duit loba di aing geus sia teh dibalanjaan ku aing moal bisa nanaon cek cenah teh tuh batur mah boga kakuatan teh kos kitu aya urang aduh kercarita tapi tetep bae sebuah negara nu urang aya di jerona tetep kudu diurus ku urang tetep kudu dimumule ku urang bagus bejakeun bagusna goreng bejakeun gorengna lantaran urang tetep anak baranakan ieu teh tanggung jawab urang kabehan entek siapkeun ka hareup jeung memperbaiki Indonesia siap make politik siap pakai ekonomi budaya silahkan teh siap golok asah beres kebo deuleun pencit aduh cakna pajar mencit kebo nyana nu kos kebo hese ngobrol jeung nu bodoh mah teu nyaho kinayah teu nyaho majaz itu jadi kudu dijelaskeun bae kebo teh kebo bae lain aduh
Jadi tetep baik orang mah boga senjatana ngadua ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Penggede tetep urang doakeun mudah-mudahan dibere babalik hatena ku Gusti Allah, dibere lalempeng hatena ku Gusti Allah sehingga bener-bener ngurusan negara jeung rakyatna karasa ku urang Allah mah maha kawasa.